Masalah sia keuangan gitu. Sarua aing ge. Bahasa kopi rokok mah meureun aing bisa meureun mereh gitu. Tapi ngomong jalan mereh pagaian aing teu bisa gitu. Sing sabar heula wae. Mata aing teu ngomongna ka pamajikan gitu. Ngomong wae ka pamajikan apa adanya, bahwa usaha teh keur kieu kayaan keur aya wabah COVID-19 corona. Jadi anak urang geureun kudu ngerti aing masalah siang ngecrek aja mau jadi aing ngerti keun.